ketinggalnya kuda singa depanya singa Depok kan singa Depok. Alhamdulillah ketinggal ieu aya barongsai ayeuna akang ge piara ngagejrang dieu nyaeta nak wayang golok Wayang golek. salah Wayang golek. nyaeta nak wayang goler Wayang golek. wayang golek naeta orang singkat we nya Ari hitut pempes siapa? ayo di dalangan ku sinangka sinana gurunya maksudna mah teuing nakon nataka ieu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah silakan bulan Rajab tuang opak Kumaha? ngajawaban kurang opak kayak dia Sakali deui ah. ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahnya ya nama geringan makan opak serem kesembek ngajawab makan opak kan nah juga nu arampok eta Selamat tepak deui bururah barang isi abdi sapereng-rengan mugia panjang geus ageng beulingnya Amin. ageng barokah ku urang doakeun sadaya no Amin. ayo sim abdi ge ieu teh saudara sama rumah ada orang kelurahan Dago di Piraga Gejrah di dieu mung hapunten we ka aya lagi bururah ya aya alhamdulillah kasumpingan geuneuh aya nu terjun mana dia teh mah Mister Jun teh aya abdi naik ka panggung panggung eta nya sok atuh Eta teh kakantun, Kang. Koyaya teh kakantun. urang koyaya Alhamdulillah. disulat Oh, ya. Koyaya. Alhamdulillah. Ieu tadi na acara naon kan Cepot? acara gebiar kelurahan Dago pojok gitu gebiar kelurahan Dago Oh. Gebiar kelurahan Dago. nya aduh bilangkara hari jadi kota Bandung Ih, sarua beungeutna eta. tangan we di kota Bandung cing jaya salamin aja Assalamualaikum. Waalaikumsalam Hayya. Tah ieu Sampaian pamoya. ngomong yang naon Namun hujan di Jaita. oh gitu aduh bang cepot mah iya bajuna leugi teh nu mau ka teh lawan. aduh Kalau naon nah aja bahasana kitu. Oi mah dari Cina. Tapi oi teh resep kana budaya Sunda. oh saya tuh Buktikeun lamun koyaya di Cina. Resep kana budaya Sunda. buktikeun Oi bisa makanya oi arek kudu Kakang Cepot. Nah, oi arek nyanyi lagu Sunda. iya siap teh bang cepot ngigelna ye Kulucu malati nu aya di taman-taman sari aya kutu hermawan nu aya di taman-taman sekar hiu gitu hiu angin ngedalin di licik lu bang koyaya mah naon ya lapangan PMI tadi bejakeun licik Lah kumaha lapangan naon? PMI teh Pak cik bejakeun kumaha ieu walusan so we teh ka dieu sama Mr. Joe ya hayang bisa kesenian Sunda. oh nya so Deuk ngalamar. oh Deuk ngalamar. ya Sabab abdi teh jeung koyaya sepisan kana budaya Sunda. oh saya ayo orang Sunda aja kan Kowe ge bisa lagu anu ayeuna pop Sunda. cing kumaha Lagu Sunda aya kudu make prokocot. protokol dari protokol bau protokol waduh Prokocot anu saka gemerat-gemeratkeun. oh gitu ada mesti mereka Kowe panggil Rita Tila. Ayo Rita Lila beun Rita Lila kan mah Rita Lila beun Lah, nah ayo tapi lamun aya kumisan ya. Lain kumis nu kieu mah. Akar huntu. Sarwa. halo para hari ini kita MCN bukan. para hari ini
kita saksi. Hadirin Kang, hadirin, hadirin. Oh salah. Salah. Kalau para hadirin, kita tampilin. Tampilkan. Dalam kita tampilkan Rita Tilader. Payun. Nyanyi Rita Tilader dia. Iya we di dia. Oh, di payung di dia. Payun. Ada tong itu tempat cepotnya, bisa bau. Ali Rita Tilader judulnya teh anu cecep jeung imut. Nah, Pengitanti Oe ngimpen alah salah we atuh sorana mun kitu mah kumaha itu? kudu dibuka ieu. Yo. Beli rupa-rupa pisangnya. Assalamualaikum. Iya. Ibu Dararaman Sadayana. Eta ditila mencentil. Alhamdulillah. Maknya ya ditantilai kumisan. Ibu jangkeun akan buntu. Alhamdulillah dinten ieu Teh Rita. Ngiring dina kanggo Ibu Lurah, Bapak Camat oge sadayana masyarakat Kelurahan Dago di RW 1 dugi ka RW 13. Monya. Salajengna Rita Kila bade nyanakeun hiji lagu anu judulna Tetep Jeung Imut. Tetep jeung imut. Kungita Selirik imut kasaha. Kemana itu, oi? Ikut dikeprokan. Emut kasaha? Emut kasaha? Emut kasaha mana? Emut kan sama. Ai suka teh emut kanu hutang. Ini gitu we konsentrasi ulah kan itu ka dieu. Oh, payun. Angga berat eta mah kaur ka berat. Kang Cepot Bulan. gentos artisna Oh, kusaha. ku Haji Roma Irama we. Oh gitu? Ya siap. Geus ganti Iya. wae. Kita saksikan Bapak Haji Roma Irama. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya Roma Irama turut bergembira dengan acara Gebyar Kelurahan 2019. Semoga bukan itu saja untuk generasi muda, tetap kita bersatu dan semangat terus Setuju. untuk menjunjung tinggi seni dan budaya khususnya di Kecamatan Coblong, umumnya di Kota Bandung. Tepuk tangan muda. Tepuk tangan. Merdeka. Saya akan bawakan sebuah lagu yang berjudul Lagu Ani. Mau Ani? Lagu Ani ibu mau? Oke. Ani. Mereka berbunuh. Ani ayu. Anku sam. Ani lupat kanu ayun ami. Eta mah ayun ameng. Ayunku Ani. Aya Oma Irama bisa ngapakil Gusti. Eta mah ayun ameng atuh, Pak. Hah? Ayun ameng kamu. Kang Cepot lagunya ganti satu lagi. Geus ganti deui wae ieu. Baik. Setelah Ngomong ganti deui ngomong-ngomong iraha Mang Cepot kaul lah itu. Sudah. Ya, sok sekali deui. lagu Ani sukses. Untuk selanjutnya lagu yang terakhir adalah Balonku Ada 5. Barat eta ieu mah. Lagu barat. Barat itu mah. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya merah, kuning, kelabu, Isi meleduk we ban merah, muda, dan biru, meletus balon Piara isi hijau. bitu. Awas. Awas. Nah, hanya itu dijultihan. Mani leuleus kitu nyebutna. Lulus. Tah itu Cepot abdi teh hoyong diajar ka dieu ngasakeun. Oh gitu. Mohon Ah, siap. Dah. Insyaallah lagu
naon ka Mang Cepot insya Allah ku Mang Cepot mau dilaksanakeun. Oh udah bisa. Kudu dilaksanakeun. Kayak Mr. Jun ge sami ngalamar di bade belajar. Ah gitu. Oh, Pak Mr. Jun mangga. So, Payun. Payun. Abdi bade ieu heula Diantara. diantara heula Diantara heula. Ya, bade memperkenalkan diri. Ya. Ya. Siap. Bade memperkenalkan diri heula sakatnya ka urang gago. Hipnau reji beben spell si me perlu hope si me perlu dai. Iblis bulurah persis me perlu persis me masyarakat sadayana. Persis kepersis hipnau persis me keperlu pacama persis me perlu. Persis me mod keperlu di parau. Persis me perlu hope. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa naon eta Pak? Untuk Pak Mr. Jun. Nu nembe teh bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Ari bahasa Inggris mah bebas, nu penting teka harti. Aduh, bahasa Inggris. Tapi abdi yakin, aya nu ngartos. Bulurah oge bieu ngartos unggut-unggutan. Orang Sunda, orang Sunda we. Pada orang Sunda. Tunggu-tunggutan teh selalu buluran teh. Aya Ai manawi teh ngartos. Ya. Intina sim kuring teh ngiring bingah Kang Cepot. Daripada ngiring piknik. Dia omong duit banyak. Abdi oge aya pangabisa Kang Cepot. Sami koya nyanyi. Pada nyanyi abdi oge. Oh, Ya. Tapi abdi mah yang di MC-na ku abdi lah margi ieu waktos-waktos ya. Mohon. Cepot dari kaul di lagu Siliwangi. Oke, kalau di sadana di abdi sebagai MC abdi pada manggil penyanyi nanya eta abdi keneh mangga kapayun penyanyi nuhun ka MC. Mangga sami-sami. Mohon. Ulurah pada lagu naon hayang lagu naon. Lagu Sunda pop. Tapi punten ku abdi moal dibubu ibu nuhun. Kumaha abdi we nyanyi-nanya. Mohon. Sunda. Ibu kapungkur aya lagu kalangkang. Ingat apal lagu kalangkang tuh. Upami apal nyanyi we ibu mohon. Mohon. Abdi ngadangukeun. Lagu kalangkang khusus kage bulurah. Munggu nang implang ge geuning sakitu sakieu. Ibu kadek tong digubunjukeun aplikasi ku ibu. Mohon. Kumaha abdi upami ngedrop. Anggeran ku ibu teh. Atuh lagu nang tong nguruhing. Lagu anu kayenakeun band anu trio liber. Trio itu Caliber. Oh, mohon. Seueur murang kali di dia mohon. Siap. Khusus dia kangge murang kali. Bulu Rahmat terkedah ngadangukeun mohon. Ngobrol we ibu. You are beautiful. Kamu cantik dari mananya? Ya gitu. Kita katarosan. Urang dia teh cantik dari luar, nah urang dia teh cantik dari dalam, nah urang dia teh cantik di dua-duana. Dua-duana tuh. Katarosan. Mudah-mudahan urang dia urang dago teh cantik di dua-duana. Luar sareng jero. Sarolehnya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan para pemuda kompak. Amin. Sauyunan. Ya. Kang Cepot. Ya. Namanya koyaya Mr. Jun. Ya. Bade belajar. Tayina Kang Cepot bade cing contoh jeung abdi. Ya. Di kaul di lagu Siliwangi. Oh, siap. Dewa pun bisa nyanyi, tapi bisa ngigel. Ya, ngigel. Oh, para payayunnya. Ya. Kaul kasadayana ya lagu nama Siliwangi. Ayo lagu Siliwangi itu silih asa, silih asu, silih asihnya silih wangikeun ulah sampai silih gorengkeun ya. Alhamdulillah aku seneng kali umum puluh bogo panjang ieu. Payu-payu dengan pantai anak iya. Di Punta.
putih bulan asma warisan juk-juk galur sacandra ibu radai hoyong bisa beraguna Dewan kiwari gas kumaban putrati pajajaran aja bahwa kita tambah lancar apa zaman anu bagus mana-mana kapayuna Mana Bapak Camat pahlawan santosa jenagawe keusahan Siliwangi jenazah patriot Radisa berarti bandar Ibu Lurah anu Bandung diramat keduanana pamugi alawargana beri sadayana Ibu Rahdeui Bapak Camat anu bageun Bayu pada mata Allah Tungan bangkong Tungan bangkong Tungan bangkong Kacai Ibu Lurah Tetamaniku Alhamdulillah Tungan bohong Dabongan Tungan bohong Pasir itu dijadikan Nah gitu Pak Yaya bisa abdi mah dan surga yang izingan Pak Kostawe kalau beri adanya Mohon aduh oh Pak Yaya mah sekedap diadan tapi ayo mata beli malanggung sekedi tutupnya mohon ulang ke orang keras gede wengi mohon Pak naon ya dia tutup pulang ke Bapak nya ayana ya tinggal sakit ayo belajar Alhamdulillah sok sanawan sakieunya ucu aya adan ayeuna da nama wayang kita bu opat ya urang separos kapituan pun sadaya ngajangja mugia ayeuna kota Bandung ting jaya bulurahna panjang iswageung geuli Pacamata sami reng-rengananya ujang atuh nu nonton paitiana sadayana mugia taktoyong Gusti Allah nya ucu mau sakitu ti iwan rasul kanca wabihi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cakah